Masih kiat bu? Pasti mau kiat dari hana mencapai mah di luhur kan nyarios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Camplang ngajawab salam nanti sadaya nutu wajib ngajawab salam opat golongan jelema kahiji anu torek, kadua anu pire, katilu anu molor, kaopat anu pae. Coba orang pariksa aya salasaeun opat ieu tempat aya wengi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah selamat. Geus divaksin digana. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli wallazi arsala rasulahu li islahil aqidah wallazi arsala rasulahu li islahil muamalah والذي أرسل رسوله لإصلاح المناكحة والذي أرسل رسوله لإصلاح الدولة. الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعنا إلى يوم القيامة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallahi haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال أيضا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum fa inna a'malakum tu'radu alayya wa in wajadtu khairan hamidullah wa in wajadtu syarran istaghfartu lah. Wa qala aidan man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wallahu a'lam wa rasuluhu ala haqiqatil murad lafdan wa ma'nan. Dipayun ngaturkeun nuhun ka sahibi lauqat saderek pengatur waktu pembawa acara nu parantos maparin kesempatan ka isim kuring kanggo ngalebetan ieu acara dina raraga ta'zim wa takrim wa tasrif kana dipedalkeun ana baginda alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabusim kuring dihormat kalayan pamudah-mudahan sing dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Amin.
para alimin ulama zuama asatid wal asatidah lam yudkar ismuhum ta'diman wa takriman lahum, khususna guru-guru orang sadayana sepuna anonna di DKM teristimewa kahinal kiram pangarsa mubalik inti payun, teristimewa kahinal kiram pangarsa qari. Masya Allah, alhamdulillah, tabarakallah. Walaupun Allah subhanahu wa ta'ala memberi kekurangan dari segi fisik, tapi Allah memberi kelebihan dari segi ilmu. Untuk itu marilah kita jadikan iktibar. Kita manusia yang diberi kesempurnaan, tapi apakah yang bisa kita andalkan? Ilmukah, amalkah, profesikah, akhlakkah? Tidaklah kita malu. Allah memberikan sesuatu yang sempurna kepada kita, tapi sebaliknya apa yang kita bisa persembahkan untuk agama Allah yang sama-sama saya hormati dan saya cintai dan saya doakan. Dulur sadayana orang wajib ngaduakeun para ulama supaya sehat pawas yuswa naon margina sieun tiba pidawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laulal ulama lasaranas kal bahaim. Lamun mah di alam dunia parantos daya alimin ulama guru-guru orang sadayana, pasti kelakuan manusia di akhir zaman model sasatoan dina pada tidak mengenal halal jeung haram. Cacakan ulama loba kene kiai ngajabrek kene desaeutik umat Rasul di akhir zaman, termasuk di desa di kampung nu akhlakna patojahian jeung agama. Betul apa betul? Aparatur pemerintah anu sami-sami besim kuring dipika hormat, kalayan orang doakeun pemerintahan orang dinanggoni ngahiyeup dayeuh olah nagara ngatur kampung sing dibarengan ku niat ibadah sarta amanah, sing adil dina kajujuran, dina kamakmuran, makmur dina keadilan. Anu sami besim kuring dipika hormat kalayan didoakeun amin ya Allah ya rabbal alamin. Panitia penyelenggara ieu perayaan, hadirin wal hadirat anu sami hadir, lam yudkar ismuhum sepuna anonna ibu-ibuna bapak-bapana sadayana bersami kusim kuring dipika hormat kalayan pamudah-mudahan dina iungi urang sadayana tiasa ngengkeun ridho rahmat Allah ngalangkungan syafaat baginda alam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dipayun hayu ulang sami-sami manjatkeun puji ka Gusti Nu Maha Suci dan anu sahiji nu ngajadikeun langit katut bumi awewe katut lalaki nu dilebetna ya Haji Ahmad Sanusi. Puja ulang sanggakeun kadat Allah azza wa jalla dan anu aya nu ngayakeun kana sakur-sakur anu aya kalayan ayana teu kapiheulan ku teu aya teu kadang-kadang teu aya teu ditungtungan ku teu aya. Balik kadinya murah di dewa melalui keluarga ngadalang naon. Syukur urang sanjungkeun ka Allah nu Maha Ghafur hijidat nu marentahkeun ka urang. Marentah wajib tasakur tabakur malah marentahkeun wajib akur. Kudu akur jeung batur sakasur mun teu akur moal dibere bujur. Sing akur jeung batur sadapur mun teu akur moal dibere cuhcur. Sing akur jeung batur salemur katiduna batur sagubernur. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah dini kesempatan urang sadayana di Allah di irodah ku Allah kalau yang irodah nu bangsa hawadis qadim tiajalina saur paripaos saya mati tiasa kumpul ngariung sareng nu dicarinung bongkok ngaronyok sareng nu dianarok bermuajah sareng anu dikaropea ngarangkungan hiji acara nu ngahajak diayakeun ku warga YDKM. Mudah-mudahan naon anu parantos dikorbankeun harta-harti katut panagina sehingga jantenkeun sabab wasilah sadayana ngengengkeun ridho rahmat Allah ngengengkeun syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isim kuring muji syukur ka Allah nu Maha Ghafur. Alhamdulillah tiasa nyumponan kana sakumaha pangundang panitia penyelenggara dina ieu wengi anu sabab wasilahna ngalangkungan Jang Aceng patepang watos maulidan di Panis Banten. Alhamdulillah kalayan sahur paripaos ngalengkah maca bismillah tos dugi ka ieu tempat. Alhamdulillah mugi sing tiasa maparin tausiah kalawan barokah amin. Kalayan balikna ngarasa bunga amin ya Allah ya rabbal. Salawat wa salam mugi kahormatan al makrunata bi ta'dim
Semoga terlimpah curahkan kepada baginda alam penegak kebenaran, penerjang kebatilan, yang telah merombak corak kehidupan dunia dari alam jahiliyah yang penuh dengan kenistaan dan kedurhakaan. Seorang hamba Allah yang tidak pernah merasa kenyang dalam perutnya, seorang hamba Allah yang tidak pernah nyenyak dalam tidurnya, seorang hamba Allah yang sangat menghargai pengorbanan istri-istrinya, seorang hamba Allah yang namanya selalu bergandengan dengan Allah Rabbul Alamin, yakni Habibana wa Nabiyana Al-Karim Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana sebelum baginda Rasul terlahir ke alam dunia, sadayana pada terang kalakuan di Arab tersebut kalakuan jahiliyah, di mana lamun cek bahasa orang Citeko bahasa jahiliyah teh model kieu tunggul di parut jatang dirumpak najis dipais tukang bobok tukang tarok tukang bokodok cocolok kanariang olok tukang mabok tukang mauk tukang ngadu bah. Terlahir Rasulullah SAW ke alam dunia mengemban tugas diutamima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia, untuk melatih mendidik akhlak-akhlakul karimah. Dongkape kaya kampung alhamdulillah. Terlihat nampak ibu-ibu sangat rapi memakai kerudung menutupan aurat dina ya penting mah alhamdulillah. Teuing isukan mah. Bapak-bapak seueur kompak dongkap ka pangaosan dina ieu wengi, mudah-mudahan sarajeng amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini marilah kita bermunajat ke Allah Subhanahu wa taala wasilah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana misi Rasul untuk menegakkan akhlakul karimah. Mudah-mudahan ku sabab wasilah perayaan takdiman kala maulidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nutara ngaji sing getol ngajina amin, anu bawel kasalakina sing dicagerkeun tina bawelna amin, anu koret tara sedekah tara infak tara sedekah ka masjid sing digerakkeun hatena hoyong ngaluarkeun infakna amin. Bisi aya kalakuan anak-anak urang uja-uja ngagama ngaji tara salat kedul komo kalakuanana terjerumus dengan kenakalan remaja beuki kana narkoba jeung sajabana. Mudah-mudahan kuasilahna ieu acara Allah ngagerakeun hatena ngalungsurkeun topik hidayahna sing dijantenkeun jalmi saleh sarta soleha amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, waktu sudah menunjukkan jam 11 lebih waktu bagian Citeko. Biasanya cenah sajam nepi ka jam 12, lamun leuwih teh jam 12 hukumna teh ngalemur. Siap ngalemur siap? Alhamdulillah siapkeun we lemuranana panitia. Heureuy ngan ku panitia tong diangkat. Heuy. Aduh, uing jadi mubalik, nasib teh sarua jeung balik nu tadi di sugan teh cai atah. Atuh da beuki cai nyereng oge. Allahumma karim alhamdulillah. Tong aneh uing teh mawa iteu teh hiji ngalaksanakeun kana parentah Rasul bari teh warisan ti guru. Nomor kaduana jang aceng teh Bang Cau bisi mere cau teh kajingking da mawa santri cenah digotong we. Punten majang aceng tong janten manahnya siap kene. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kalau kita berbicara tentang maulid, ada beberapa hikmah, ada beberapa intisari yang kita bisa petik untuk dilaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Untuk itu, marilah dalam kesempatan kali ini kita membahas beberapa hikmah atau intisari dari Maulid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kawaktuan. Simkuring bari nyana genap hikmah tina intisari Maulid. Nomor kahiji syukrin nikmah, nomor kedua lil i'tibar, nomor katilu lil mahabbah, nomor keempat lil syafa'ah, nomor kelima lil barokah, nomor kegenap lil taqarrub. Mudah-mudahan kawaktosan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ketika kita berbicara tentang Maulid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, apalagi pada malam ini di belakang kita ada semboyan dengan hikmah Maulid Nabi besar Muhammad SAW 14
43 Hijriah. Mari kita tauladani akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan menjaga akidah serta ukhuwah Islamiyah. Inilah misi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terlahir ke alam dunia, nyana tugas diutamima makarimal akhlak selama 20 tahun menggembleng akhlak manusia dan setelah itu menggembleng akidah. Ketika seorang manusia akhlaknya sudah mulia, akidahnya sudah kuat, insya Allah tercapai apa yang kita cita-citakan, ridho rahmat Allah dan syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ukhuwah Islamiyah terjaga. Sekedik simkuringnya nak contoh dulu supaya ukhuwah Islamiyah terjaga, silaturahim selalu terjaga. Jadilah seperti mata dan tangan. Ketika tangan kita terasa sakit, mata tanpa disuruh meneteskan air mata, dan ketika air mata menetes, tangan tanpa disuruh langsung menghapus air mata tersebut. Itulah akhlak Islam yang selalu memperhatikan apa kegunaan pengajian, apa kegunaan akhlakul karimah dalam kehidupan sehari-hari. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Yang pertama, dalam rangka memperingati Maulid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, intisarinya adalah tasyakur binikmatillah. Kita merasa syukur atas kenikmatan yang telah Allah berikan kepada kita, di mana tidak akan ada kita kalau tidak ada baginda Rasul, tidak akan ada dunia tanpa ada baginda Rasul, tidak akan ada apa-apa di alam dunia ini kalau Allah tidak menciptakan baginda Rasul melewati nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk itu kita wajib bersyukur atas kenikmatan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menciptakan nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kejadiannya seperti sekarang ini. Kantenan ibu-ibu mabuk, kudu leuwih syukur ke Allah ku lahirna Rasul. Sabab awewe di zaman jahiliyah mahal kene bungkusna tinimbang eusina. Bungkus nama ya hargana 10.000 tilu, tapi eusina ilawe hayang dikumpei. Terlahir Rasulullah SAW, diangkat harkat derajat wanita, emansipasi wanita, nepi we ka Citeko. Alhamdulillah. Moal ayat perkawinan awewe boga hak disalahkin apakah upami Rasulullah SAW ku Allah dilahirkan dan mengemban tugas membawakan risalah menjadikan syariat Islam. Mantap ibu-ibu mah muludan teh kudu panggetonna kudu pangheulana. Ayana Rasul harkat derajat ibu kaangkat. Ayana Rasul ibu boga hak dinapakahan ku salaki. Ayana Rasul ibu menangkan surga gampang. Tekulu jika lalaki ngaran apakah tekulu jika lalaki pinter ngaji kudu tekulu jika lalaki bisa ibadah parduna sunatna padilahna. Ibu hayang ka surga cukup salat khamsaha sholat sahoha hafidat farjaha ataat jawjaha kila laha min ayat abu jannati syih. Lamun ibu hayang ka surga bu tekulu getol ngaji tekulu bisa ngaji, no penting sholat anu 5 waktu, puasa dina bulan Ramadan, ngajaga fardina, turut kanu jadi salakina surga. Nungan ibu hayang di mana surga. Mantaku bisi salaki boga kahayang biasa nah salaki ibu tos berjamaah isya sok rada lila wiridan heula eta mah buru-buru balik. Ibu kabeneran keur salat sunat tong loka diteruskeun kana witir taros heula. Kunaon make uwi teuing teh keur salat oge cenah aing teh nyongkong. Buru-buru resokkeun mukena tunda salat sunat pasrahkeun kana jadi salaki surga bageunana surga ongkoh peda ongkoh. Tapi orang kaya lamun ibu kek bapak dogoan heula pak dia heula kek bapak dogoan heula biasana witir sok 11. Akhirnya salaki nemuan rep sare kahayangan teu kalaksanakeun ganjaran salat sunat ibu dipikeun ka salaki lanat Allah ku ibu. Capek ongkoh dilanat ongkoh maning mana bu? Maning balak koki salaki pedo ongkoh ganjaran gede. Pasok itu pemajikan orang bapak. Hasilnya
bejana orang Citekoma sok bawel pamajikan teh leres teh sapar ditaruh leres teh pamajikan orang dia sok parawel kudu bersyukur boga pamajikan bawel. Tidak sedikit seseorang boga kaboga ladang pamajikan bawel. Orang contohan eta pamajikan boga kahayang jika batur unggal panggih Pak panggulikeun kulkas boga duit datang deui isukna Pak iraha meuli kulkas teh gablek duit penting rek sare Pak geus can meuli kulkas teh ari sia ku ngomong we hayo nyaho aing teh gablek duit isuk rek ini Pak diduakeun sing menang duit cenah mama hayang kulkas akhirna salaki berpikir ieu pamajikan bener-bener bawel hayang kulkas satekah polah ka Allah Subhanahu wa taala ngadua dengan usaha nganyupkeun kulkas dibawa ka imah hiji mangsa datang bulan rayaku nu kurban loba daging kabagean loba teu kadar sakali asukeun kana kulkas cek salaki mun pamajikan aing teu bawel aing moal kaberi kulkas mangpaat eta bawel Pak mangpaat selamat bawel Bu atoh tukang menangkeun nomor kahiji intisari maulid adalah tasyakur li nikmatillah syukur kana kanikmatan Allah Subhanahu wa taala nu paparantos maparin nikmat lahir nikmat batin terutama nikmat iman jeung nikmat Islam. Pertanyaan anak kumaha cara syukur ke Allah Subhanahu wa taala? Gampang. Tuh hese. Apakah dengan mengucapkan alhamdulillah? Bukan. Itu mah hanya talafut. Jelema teu bisa ngaji ge bisa maca alhamdulillah. Jelema tukang mabok ge bisa maca alhamdulillah. Jelema nu teu mengenal agama ge bisa maca alhamdulillah. Kumaha atuh carana syukur? Hanya dua. Rasulullah SAW memberikan solusi, memberikan resep kalau seorang manusia bisa bersyukur. Nah, hubunganna make kudu syukur tuh hubungan jeung akidah. Jeung keimanan. Ari kitu naon hubungan syukur jeung iman bidawul Rasul. Nih, sinpani dua perkara nu bakal nyampunakeun kana iman. Hiji syukur, dua sabar. Jelema lamun hayang iman sampurna menang kanikmatan syukuri menang musibah menang balai kudu sabar. Carana syukur gampang ibu bapak sadayana ngan dua perkara hiji ijraul ado pimardotillah kadua ijraul mal pihak gunakeun badan sakujur ibu gunakeun badan sakujur bapak dina karidoan Allah diantara karidoan Allah teh ngalaksanakeun amal ibadah. Rek ibadah mahdoh, rek ibadah goer mahdoh, rek ibadah vertikal, rek ibadah horizontal. Gunakan badan sakujur ibu dina karidoan Allah, badan sakujur bapak dina karidoan Allah, seperti yang terjadi malam ini. Ibu datang karena mauludan, bapak datang karena mauludan, Allah ridho. Kalebetkeun karena syukur nikmat. Tapi bukan hanya malam ini. Seharian kita ku Allah Subhanahu wa taala diciptakan masih kena panjang umur. Kita hanyalah melaksanakan takdir Allah Subhanahu wa taala. Syukuri badan kita dengan beribadah ke Allah Subhanahu wa taala. Laksanakan salat anu 5 waktu kunaon ku awak. Berlaksanakan pengajian rutinan kunaon ku awak. Masya Allah dulur sadayana lamun urang terangkan hikmahna pangaosan. Asti sakabeh jelema berlomba-lomba tiap hari, tiap jam, tiap detik hayang ngalaksanakeun ngaji. Sabab ini ke pengajian alhamdulillah Allah murulukeun dosa-dosa urang. Sakumaha pidawuh Rasul, manin taqala liyata allama ilman gufira lahu qabla ayakhtuwa sahajal ma niat bade angkat ngaos dihampura dosa nage memeh mios. Alhamdulillah ibu bapak sadayana saumpamina ibu bapak angkat ke pangawasan Allah ngeresakeun rek ngaji geletuk ajal keur ngaji datang ajal geus ngaji datang ajal insyaallah kalebetkeun maut syahid tapi dawuh Rasul man mata fi talabul ilmi mata syahida sing sajelma nu maot keur
ngaji rek ngaji geus ngaji mangka dihukuman maut syahid ana maut syahid kembang-kembang ka surga geus dihareupeun mata urang. Hoyong maut syahid ibu bapak, hoyong maut syahid siap penting ayeuna mempengker ngaji lain kudu kitu. Tapi urang ulah eureun ngaji ketika beres pengajian di dia rutinan malam naon malam Sabtu malam Sabtu rutinan. Ketika beres rutinan pengajian langsung hate ka Allah ngadua nun Gusti paoskeun yuswa abdi sing dugi deui kana wengi pangaosan wengi Sabtu abdi bade ngaos deui galetuk teh maot poe Senin poe Salasa dihukuman ngaji sabab ngajam kana ngaji. Pasok itu bangun tara aing mau ngaji deui bingung ge mah kusing ka ustaz ngabahas zakat ngabahas sedekah ka masjid peda aing can ngajam kana teu ngaji geletuk paeh buah-buah neraka jelema kitu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, cukup boga karcis ka neraka, cukup kutara ngaji. Teu kudu katamahan ku dosa mabok, dosa ngaok, dosa ngadu-ngadu baok, kutara ngaji cukup boga karcis kana neraka. Jelema anu cadu datang ke pengajian tong salah wani milampah dosa gede. Kunaon budak pamuda beuki mabok, kunaon ibu-ibu beuki ngarumpi, kunaon masyarakat loba anu beuki kana rentenir. Bang emok di mana-mana asuh. Aya ka dieu Bang emok? Aya. Cekek wae nu kitu mah. Riba mutlak nyilatakeun rakyat nu kitu teh. Salah saha kan sok nginjem ka Bang emok saha pamajikan urang lain. Allah Rabbuna Karimun nginjem ka Bang emok hukumna riba diparahkeun ka anak. Cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu lahmin nabata minal haram fahuwa haram. Sakur-sakur daging nu ngamontokan tina barang haram, ngagedean tina barang haram, ngajangkungan tina barang haram, fahuwa haram mangka eta daging bimana halang. Bakal kahalangan eta budak sanajan ngajikeun disakolakeun teu ecreuh kalakuan akibat diparaban tina barang haram. Tong nyalahkeun batur lamun pamajikan bawel, tong nyalahkeun batur lamun pamajikan hese diatur bawa parab nek campur barang riba atau barang haram. Panjara lembring. Biasana aing ngomong kitu lamun dina tabligh akbar tadi soal pangasan mukarram ada yang biasa balik deui ka asal. Tabligh akbar mah dewek ngapung ieu ge geurah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ciri syukur karena kalimatan batan sholat, ciri syukur karena kalimatan batan ngaji. 40 poe teu pangijeng pengajian, 40 poe tepung pangijeng ulama jeung ajengan sok wani milampah dosa gede. Mantak tong aneh dulur, lamun boga pamajikan ini ka Saudi 2 tahun teh ngaji-ngaji ti ditu balikna sok minta tolak teh dosa nu gede. Naon sababna? 2 tahun teu pangijeng pengajian, 2 tahun teu pangijeng ulama. Laras anu kitu di dieu. Dari mana-mana teh. Awewe jaman kiwari ahaihi kasalaki hayang ini ka Abu Dhabi kajen ragrag tolak hiji. Tadi detailnya tadi initkeun lain tolak init kali itu 2 tahun bea kontrak balik jadi goreng ahlak kalalaki wani nyampelak malah wani melitolak. Terjadi di mana-mana akibat ngaji. Untuk itu paksakan kita belajar mendidik akhlak melalui media pengajian. Pan uing macana geus kolot cek mini cek aki-aki lain teh hayang model batur unggal minggu ngaji. Di sinilah bijaknya Rasulullah. Rasulullah memberikan pilihan. Rasulullah bijak kepada hamba-hambanya, kepada umat-umatnya untuk selalu bisa melaksanakan pengajian. Bidawuh Rasul, kun aliman au muta'aliman au samian au muhiban wala takun al khamisah. Umat kaula, anjeun kudu jadi alim, kudu jadi ajengan, kudu jadi kiai,
bujeng-bujeng na teu masanten acan bujeng-bujeng jadi ajengan adam gewing mah teu bisa mun teu bisa jadi ajengan au tami kudu jadi santri ari ciga batur jadi santri ngaji wae di kobong bari ngalogat teu ka mana-mana meureun boga kawajiban sawah gede moal kapacul sawah leutik oge garung dibere pilihan nomor katilu aus samian ajengan teu jadi santri lain wayahna kudu daek Bandung Kuping cek nini cek aki-aki lain teu hayang Bandung Kuping oge ngan keadaan sudah tidak memungkinkan cangkeng geus nyeri panon geus teu bisa ningali lempang geus teu kuat cek Rasulullah au muhibban kudu jadi jelema nu resep kana pengajian nini ayeuna teh malam pengajian nya hate mah bakati ku manteng kana pengajian ngan teu bisa jeung teu mampu lain boga caujung anterkeun ka majelis taklim atawa ka masjid jang anu ngararaji sok kitu aki-aki jeung nini-nini di dieu Allah Rabbuna Karim geus rek paeh masih keneh teu sadar cekek anina aki kitu mah geura wala takun al-hamisa cek Rasul titih anjeun ulah jadi jelema nomor kalima ajengan lain santri lain Bandung Kuping tara resep ke henteu kana pengajian mangka hancur jeung cilaka jelema nu kitu hadirin wal hadirat rahimakumullah malah aya nu pikabungaheun pikeun jelema nu ini pengajian man hadara majlisal ilmi yukaffiru sab'ina majlisan min majalisillahi wal abi sing saja lemak rek awewe rek lalaki rek budak rek kolot rek rakyat rek pejabat jadi dinya bahasa nage mancek alfiyah waman wama wa al tusawi madzukir wa hakada tu inda toyin suhir sahabat jelemana hadir ke tempat pengajian bisa ngiparatan 70 dosa ruang riung di tempat nu teu manfaat bapak-bapak cicing di garduh ngomongkeun batur marah gapleh ka ditu teh ibu-ibu ngariung ngarumpi zaman ayeuna mah nu sakola teh duaan tah mun boga budak leutik asup ka sakola puan nah puan bae paud anakna sakola dibere jajan indungna ge ngiru sakola cicing di luar jajan leuwih ti anakna kitu anakna meuli seragam ngan ukur 50.000 badami indungna 200.000 abring-abringan datang kan itu datang kan dia hayang iya ciri akhir zaman tapi ketika anak ngaji cek indungan tong ngaji atau ai gering macicingnya di imah dur maghrib kagok sinetron akhirna maghrib burit sing kapaksa Allah Rabbuna Karim anu boga penyakit darah tinggi jeung pisetrukeun bapak entong sok nonton sinetron sok ngilu cangkeul ka darah tinggi tah urang datang ke majelis salim dosa-dosa anu cicing di tempat anu teu mangpaat ngobrolkeun perkara anu teu mangpaat murudul 70 dosa ieu kauntunganana dulur sadayana kumargi sakitu ieu ku berkahna ieu tadi man kana maulidna Rasulillah majelis taklim pinuhan masjid pinuhan ibu-ibu kompak ngaji bapak-bapak kompak ngaji sabab kabita ku ganjaranana jelema anu ngaji datang ajal surga bageanana jelema anu ngaji muruluk dosa-dosa laleutikna alhamdulillah naon atuh kana ngaji ku horeang masyarakat di dieu kira-kira leuwih 100 urang laras anu sok mingguan aya 50 urang nu lainna ka mana datang waktu modal mah pan ka kiainya jelema paeh ngaji tara salat tara ari modal hayang diurut ku kiai hayang disolatan di masjid panghareupna di ngajedaungna ge heuh dasar jelema gablak Allah Rabbuna Karim tuh ajengan nafsi-nafsi we amaluna amalukum ceuk saha nafsi-nafsi ketika Allah sudah menurunkan adab nu soleh nu toleh kabagean kabeh adabna contohan gua meka arti lamun urang gaduh tangkal buah dina eta tangkal loba sireum urang naekan buah hayang ngala buah kacocok kagegel ku sireum ukur 3 siki dampakna kulantaran urang amek
nyokot sana dibelem sireum opat paeh nu teu ngilu ngegel ge paeh. Seperti itulah gambaran Allah menurunkan azab atau siksa ke alam dunia ka jelema-jelema nu maksiat. Cuman kanu maksiat jadina ukubah, kanu teu maksiat mah jadina musibah. Hiji tah cara-cara syukur teh gunakeun anggota badan sakujur dina karidhoan Allah, dipake ngaji, dipake ngahidmah ka salaki, ka pamajikan, ka guru, ka indung, ka bapa, ka tetangga, kami toha jeung sajabah-sajabahna. Mun urang boga badan dipake nu kitu syukur ngaranna. Nomor kedua cara syukur teh ijraul mal piha ngagunakeun nasrupkeun harta bana pamere Allah dina karidhoanna. Sacara urang diajar kuli bikin ke anak pamajikan pakai napaka, urang boga duit dipake muludan, urang boga duit dipake ngabangun masjid, asup karena syukur nikmat. Singka bita ibu ngabangun masjid ku sorangan teu mampu cukup ku duit 200.000 500.000 1 juta. Man bana masjidan bana Allahu baitan fil jannah. Sing sajelema nu ngabangun masjid ku cara naon bae bisana mangka Allah bakal angieunkeun pangbangunkeun hiji patempatan jang urang di surga. Jadi kesimpulanna jelema nu ngilu ngabangun masjid surga nungguan sanajan jelema eta tara salat insyaallah ku kabarokahanana ngabangun masjid hiji mangsa diketuk hatena ku Allah Subhanahu wa taala nu nyieuna. Jadi datang topik yang hidayah tobat ke Allah daek ngalaksanakeun ibadah geletuk maut surga bageanana. Erek ngabangun masjid bade nyumbang ka masjid beres ya Pak panitia geus muludan ge. Sing sadar Bu Bapak ulang loba harta bana teu disumbangkeun ka masjid geletuk modal yang saha yang maru daeknya urang nu tanggal nu hese maru nu nikmatina yang pikiran maning dikamarukeun mang dikamasjidkeun sakali deui nanya mang dikamarukeun mang dikamasjidkeun saksia apa aja. Nomor kedua cek tadi cara syukur nikmat adalah ijraul mal biha ngagunakeun nasrukeun harta bana dina karidhoan Allah. Allah ridho harta bana dibangunkeun ka masjid, Allah ridho harta bana dipake muludan, Allah ridho harta bana dipake sedekah, Allah ridho harta bana dipake mere maweh katatang. Tapi sing inget dulur sadayana aya hiji keterangan nguningakeun wa minasyukri ilallah taala bi nikmatil mali tauz zakat. Tina sawana syukur ka Allah nyukuran harta banda kaluarkeun zakat. Kasimpulanana jalma nu sok zakat hukumna syukur nikmat, jalma nu tara zakat hukumna kufur nikmat. Anak kufur nikmat Allah ngancam inna adzabil sadid. Tong aneh tukang makaya beak ku beuri tukang usaha timbul hutang. Naon sababna? Tara zakat. Punten aya pengusaha di dieu. Turun modal beak deui eta teh jawabanana tara zakat. Sabab Allah janji kanu syukur nikmat melalui zakat la azidannakum ditambah-tambah eta kanikmatan. Alhamdulillah. Malah dulur sadayana jalma nu sok zakat bagi zakat moal beunang ku cagi moal beunang ku tuyul harta bandana moal beunang dipaok ku bangsat sabab dijamin ku Allah ngalangkungan fatwa Rasulullah hasinu amwalakum bizakat. Jaga bentengan harta ranjeun kabeh ku zakat. Sok laksanakeun lamun teu percaya taun ditanya deui uing teu bani mah. Aduh kekarek hiji geus setengah jam euy. Kumaha tuh kasimpulanana urang simpulkeun ku bahasa Citeko ngaran syukur nikmat teh siga kumaha mere naon ngagunakeun pamere Allah sesuai kahayang nu merena. Ngaran syukur dulur sadayana ngagunakeun barang pamere sesuai kahayang nu merena engke bakal dibere deui. Ngan lamun teu sesuai jeung hayang nu merena engke moal dibere deui urang contohan. Urang contohna seperti kieu jisim kuring di bahanan cau kumang aceng da tukang cau kahayang mang aceng teh ta cau teh dituang jeung sim kuring alhamdulillah mang aceng
Mang Aceng teh kabeneran ada mobil kosong cenah hayang ngenong ka Cijampang inu ngenong dituang eta cau teh kusim kuring ceuk Mang Aceng alhamdulillah cau pamere aing didaharkeun sia engke lamun musim cau dikirim ku aing sa mobil. Haji dan aku ngan oro kaya eta cau pamere Mang Aceng lamun kusim kuring datang ka imah dipican cek Mang Aceng cau pamere aing teh dinikmati karah dipican cadu aing mere deui tak imah ada binasati hiji urang dereg-degeun nomor kadua hikmah tina maulidna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam teh naon lil itibar ngalap contoh ka baginda alam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan tema yang tertera di belakang. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tos dinas ku Allah Subhanahu wa taala laqad kana lakum bi Rasulillahi uswatun hasanah demi yakti bukti dengan salirana Rasulullah ya uswatun hasanah aya suri tauladan yang bagus nu dibenerkeun ku agama dibenerkeun ku Allah Subhanahu wa taala dampak positifna geunah kana kehidupan urang. Barometer kehidupan adalah Rasulullah. Bermasyarakat contoh Rasulullah, berumah tangga contoh Rasulullah, bernegara contoh Rasulullah, jadi panglima perang contoh Rasulullah. Dalam segala bentuk kehidupan hanyalah Rasulullah yang menjadi barometernya, termasuk dengan rumah tangga. Rasulullah memanggil istrinya dengan panggilan yang manis, ya Humairah, ya Humairah. Lamun cek bahasa cicrek kau ngomongin bebek ke pemajikan, iya yang ulah elek ku Mang Apip ka majikan lagi bebek onah nyuwun lagi. Wau ka bebek onah teh, ka Mang Apip wau. Urang mana teh? Urang Ciraos cenah, jamaah RCTI. Putih Gostul. Pernah dalam suatu waktu hadirin wal hadirat rahimakumullah picontohan ulah di mana baginda Rasul gugah tengah wengi karena siangna capek tos perang sieun ngantuk sieun nunutan erek ibadah ke Allah ngagugahkeun bojona. Aisyah punten gugah bageun pangdamelkeun kopi kami hayang ngopi bisi tuluh rek ibadah. Kulantaran seorang istri yang selalu turut ka suami teu loba tananya berebet Siti Aisyah kapawan kocek-kocekeun kopi mangga Rasulullah. Eta kopi dileut ku Kangjeng Rasul tepung rasana pahit lain amis lain halal, tapi Kangjeng Rasul tidak melihatkan kekecewaan menghargai pengorbanan seorang istri ditelan lalaunan. Ngancek Rasulullah kumacarana aing hayang ngelingan kanu jadi pamajikan ieu kopi tidak sesuai dengan pesanan. Akhirnya Gusti Rasul ngaluarkeun pendapat tina emutanana. Aisyah anjeun bade ngopi henteu cenah Gusti Rasul, henteu pan kita tes suami istri makan sepiring berdua, tidur selimut berdua, sok kopi ge berdua. Oh mohon cenah ti Gusti Rasul. Hiji barokah ti Gusti Rasul, kadua barokah ti suami. Tetapi conteun ibu, ketika suami urang nuang baso, ingat ke pamajikan mah cenah ieu baso, rajin teh mere urut ulah kitu. Alhamdulillah Bapak, mudah-mudahan barokah na ti caroge sing dugi ka abdi dileut dituang bari bunga osok itu majikan urang. Tah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisyah sok anjeun orang ngopi mangga Gusti Rasul dileut eta kopi Gusti Aisyah. Ketika dileut Gusti Aisyah langsung diburakeun naon sababna eta kopi palal. Horeng si mana horeng tadi nu dikocekeun teh lain gula tapi uyah. Kumaha setelah terjadi itu cek Kangjeng Rasul Aisyah hampura lain salah anjeun salah kami wajar anjeun pahili mana uyah mana gula naon sababna anjeun lulung. Cekang Aisyah hampura Gusti Rasul abdi nu lepat teh taliti. Kangjeng Rasul ngaku salah, Siti Aisyah ngaku salah, akhirna siring hampurna. Tapi umatna yang terjadi zaman ayeuna salah ngaleuyah di mana-mana mung pada ngaku kabeneran hiji di aku kelobaan timbullah percekcokan jeung papaseaan. Itulah teladan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan pernah terjadi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering ngalangkung ka masjid dipegat ku Yahudi, dihina, diledek, bebeakan, malah pernah diciduhan.
karena Kangjeng Rasul jadi uswatun hasanah, mempunyai akhlak karimah. Nuku ulama disebutkan Kangjeng Rasul ngagaduhan akhlak hilim gorisi, ai hilim teh di atas sobat. Mun urang diledek ku batur, dihina ku batur, urang cicing ngomong henteu, ngalawan henteu, ngaduakeun alus jam goreng ge henteu, sobat. Ngan ketika urang dihina batur, diledek batur, malah ngaduakeun alus. Mugi Gusti eta si anu nu ngaledek abdi sing dipaparini hidayah, digampangkeun rezekina, panjangkeun umurna sehat, malah boga cau ge dibere. Eta nu kitu hilim. Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika reka masjid dipegat ku Yahudi, dihina, diledek, dinyarikeun nepi ka diciduhan. Hiji mangsa brak Yahudi na gering, Allah Subhanahu wa taala ngarasakeun kitu rek nemongkeun kamuliaan akhlak Rasulullah. Ketika Gusti Rasul bade ka masjid, Yahudi eueuh ditaroskeun kana aya di dinya, si amang eta ka mana nu sok menggat teu aya cenah Muhammad gering. Beres uih di masjid Gusti Rasul, uih ka bumi nanyanak roti, tujuanna rek ngalongok si Yahudi anu sok ngahina, anu sok nyiduhan ka Rasulullah. Rentang-rentang katingali ku Yahudi tina lawang panto, komo lamun basa ayeuna mah uluk salam, assalamualaikum atawa punten, kadenge ku Yahudi. Kumaha pendapat Yahudi? Muhammad rek balas dendam mah ulah keur kieu aing keur gering, ari keur cager sia teu ngalawan ku aing diciduhan ge. Ari aing gering datang ka imah. Mang cek Kangjeng Nabi, kaula datang ka dieu lain rek balas dendam. Kaula datang ka dieu rek ngalongok mamang bari mawa roti bisi mamang candaan. Dengan akhlak mulia Rasul hilim seperti itu, apa yang terjadi? Cek si Yahudi, Muhammad loba babaturan aing di daerah Mekah ieu, bahkan marana nitah aing kur ngaganggu ka maneh, tapi can aya nu datang ngalongok, tapi anjeun jelema nu dihina diledek dinyarikeun ku kami pangheula ngalongok. Jelas geuning anjeun teh Rasulullah berakhlak mulia. Ku sabab sakitu kaula rek iman syahadat ka anjeun ladang hiling goriji. Urang di masyarakat terapkeun akhlak Rasul. Biarpun mereka tukang judi asal Islam, biarpun mereka tukang mabok asal Islam, raihlah dengan penuh kasih sayang, luruskan akhlaknya sedikit demi sedikit, mudah-mudahan lama-lama menjadi banyak. Adi dia mah paedana teh sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi salah jadi loba teh. Dengan penuh kasih sayang insya Allah bakal ngarobahkeun kan hati eta jelema. Karena kenapa? Bidau Rasulullah, bidau Allah Subhanahu wa taala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kudunya rajin kabeh ka makhluk lain di bumi. Boga tatangga teu bisa ngaji kudunya, boga tatangga tara salat kudunya, boga tatangga akhlak gorengna kudunya, boga tatangga tukang mabok kudunya. Papatahan aja dengan penuh kebijakan, yarhamkum man fis sama, malaikat anu di langit bakal nurunkeun ka nyahna tergores hatena. Itulah akhlak Rasulullah SAW. Ibu bapak sadayana punten ka barudak ayeuna mungkin tepati apa? Budak baheula sepuh ayeuna sok loba ngalaksanakeun akhlak Rasul. Seperti kumaha akhlak Rasul teh, marilah kita kembali kajiannya kepada kitab. Salah satu kitab yang menceritakan akhlak-akhlak Rasulullah adalah Al-Barzanji. Dina Al-Barzanji termaktub akhlak Rasul siga kieu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu, ya'sibuna alahu wa yarqa'u saubahu wa yahlubu syatahu, sareng saterasna. Urang nyanak dua contoh. Di antawis akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulur sadayana ya'sibuna lahu, sok kersaeun ngaputan ngesel tarumpahna senalna bila mana pegat. Sepuh kapungkur emutkeun rek ibu-ibu rek bapak-bapak, baheula can aya senal Adidas, can aya senal Karpil jeung sajabana nu aya senal Capit. Ketika senal Capit nu dipake talina pegat, tara dipikeun sok dibawa ka dapur, diasupkeun kana seuneu duanana, dihijikeun deui jadi rapat laras kitu.
ketika senal capit handapna pegat neangan paku leutik dicolokeun kapake deui leres gitu. Itulah ahlak Rasul dalam artian sesuatu yang masih bermanfaat tong buru-buru dipijet. Baju soek kaputan, senal soek sol. Apa yang terjadi zaman ayeuna? Semua menjauh dari akhlak-akhlaknya Rasul. Baju harus kene, ngereditan lagi can lunas. Peda datang model baru, ibu-ibu nih. Zaman tiung, uyupu kahanap. Hari pagawean dihawu atau kabeleup tiungna teh. Teu ngakunya. Ganti deui aya tiung make munara ade geuning. Baeud kasalakeun hayang pangguli. Rek mingguan teu ini tacan kabeli tiung. Era cenah ku datangna di dia anu kitu. Allah Rabbul Karim, ampun. Dalam artian sesuatu yang masih kita bisa bermanfaat, manfaatkan, jangan dulu dibuang. Naon bae putih nu kadua akhlak Rasul teh naon yarqau sawabahu bila mana acung Gusti Rasul soek di tamalan, bila mana acung Gusti Rasul kohok di tamal soek di ketosan, hartina masih dimanfaatkan. Itulah akhlak Rasul. Zaman ayeuna kumaha? Allah Rabbul Karim. Paingan atau Gusti sadayana dulur sadayana kunaon masyarakat urang hese turut kana agama karena panutan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlakna tidak diteladani. Satu, kita pegang akhlak Rasul hilim goriji dalam arti yang sangat ringkas. Hilim goriji model kieu mun batur gering kurang longok, batur baeud urang seurik, batur koret kurang bere. Yang terjadi di Citeko kumaha? Si eta mah tong dikirim cenah da koret, nu koret lain cageun namahan jeung manehanana heuh. Iraha urang rek mikir. Nah, nomor kedua intisari maulid teh naon? Lil i'tibar menteladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti itukah sebagian akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Urang darak dageun kurantaran waktu saparapat jam deui materi panjang keneh. Nomor katilu intisari tina maulid lil mahabbah tawis cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon kauntunganna urang cinta ka Rasul? Baginda Rasul susumah man ahabbani kana mai fil jannah. Sing sawe jelema nu ngaku cinta ka kaula mangka pasti sapaat kaula bisa nganterkeun ngasupkeun ka eta jelema ka surga. Lain babarengan jeung Kangjeng Nabi da beda mako. Ngan cek ulama nu dikuatan ku hadis Rasul man ahabba syai'an aksara min dzikrihi. Sing sajelema nu ngaku cinta kana hiji perkara sok mineng nyaritakeun nyebut-nyebut eta perkara. Seorang pemuda keresep ka awewe dicaritakeun anak teh. Ibu-ibu keresep kana HP kana WA HPW dicaritakeun anak. Bahkan nyeun grup WA pengajian, grup WA arisan, grup WA pangemo. Rabbul Karim. Halo Rabbul Karim, loba nu edan ku ayana HP teh dulur, ga urang buktikeun ye. Eta HP kudu make kuota sabulan beak sabaraha Pak? Rata-rata ya sabulan beak sabaraha? 70.000 ya. Lamun sabulan beak 70.000 sapoe pokoknya sabulan ari sodako eta sabulan aya 70.000 sub ka masjid 2.000 perak. Rata hayang surga 2.000 perak pinarakaeun 70.000 teh hese belan nganyuk ka tetangga air can dibayar teh ka konter kain ge. Allah Rabbul Karim lamun ingat ka dinya eta urang leuwih ti edan jelema teh geuningan. Berbicara jangan banyak-banyak Pak, ringkas saja karena kita manusia kecil. Sapoe 1.000 perak, sabulan 30.000 perak, satahun geus sabaraha? 300.000, 360.000. Lamun ti saurang, coba berbicara dari 100 orang, berapa juta per tahun? Moal hese nih ngabangun masjid, moal hese yang meludah. Kepikiran? Kunaon atuh henteu? Edan kene suang. Nah, kita berbicara tentang mahabbah pada Rasulullah SAW. Cek Rasul man ahabbani kana mai fil jannah.
sing saja nu cinta ka kaula tuh surga nungguan diantarkeun ku ka Muhammad Rasul. Cara mahabbah kumaha? Man ahabba saya anak salamin dikrihi sing saja nu ngaku cinta kana hiji perkara sok loba mineng nyaritakeunana. Urang aku cinta ka Kangjeng Rasul kudu mineng nyebat-nyebat nami Kangjeng Rasul alias kudu mineng maca sok lawat. Ciri cinta ka Rasul sawarena kudu mineng maca sholawat. Nah inilah kalau kita sadar, kita kembali pada Al-Quran, satu-satunya solusi untuk menangkal musibah, untuk menangkal tsunami, untuk menangkal COVID-19. Mereka bingung dengan COVID-nya. Usaha hese, kudu divaksin, udah ku RT kayak itu kan dia. Gitu. Bahkan baik Allah kasih masakan gitu. Ngan anu karunya mampu, aduh Rabbuna Karim, aya jelema baheulana teh edan keur zaman nyeun naoning KTP elektronik barang kadina cager ngadenge batur ge diparaksin daeng ge geus cager embung edan deui mung ngeuring dia hayang divaksin datang ka tempat vaksin ditanyakeun KTP jeung kakak jeung cenah nyeun heula ka ditu ini ka tukang KTP ditanyakeun kartu vaksin lieur edan deui tah eta. Nah inilah solusi satu-satunya. Ketika kita kembali pada Al-Quran, ketika kita kembali pada Rasulullah, lu bisa ngajaga, ngaraksa adab Allah SWT adalah maca sholawat. Mana dalilnya? Mana referensinya? Al-Quran ngagoler keterangan. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Bidahu Allah menurunkan adab, Allah menurunkan siksa. Apakah itu tsunami, apakah itu banjir, apakah itu gempa, apakah itu penyakit. Wa anta bihim, anjeun Muhammad aya di tengah-tengah eta kaum. Pancet urang Gusti Rasul dina ayana ge di Madinah, di ditu lain di Citeko. Kantenan parantos teu aya. Ketika nami Rasulullah SAW disebut, maka ruhaniah Rasul hadir. Ketika ruhaniah Rasul hadir, Allah menurunkan adab, menurunkan siksa. Nah, malah itu sholawat lain kan eta wae. Usaha hese sing loba maca sholawat, bahkan Kangjeng Nabi ngajamin si jalema anu dawa maca sholawat sapoe sapetik tara kurang 500 kali cadu kudu katerapan hirup pakir. Mun hirup ngarasa pakir kitu lain ge salah neta semprek neta sempak sing rajin maca sholawat. Sholawat seurnya Bapak Ibu. Ayat pertarasan kitu sholawat naon anu pangsae-saena margi aya sholawat teh nariyah tafrijiyah hadrikni jeung sajabana aya pertarasan kitu teh musim kuring dia jawab ayeuna sholawat naon nu panghade-hadena aya nu naros kitu teh aya waler kupingkeun sadayana sholawat nu pang alus-alusna adalah sholawat nu diamalkeun. Panseri nu diamalkan, nu didawamkeun. Abdalul amal adwamuha wa in qalla, pangutamana pagawean nu dawam sanajan saeutik-saeutik. Panjaman ayeuna mah yang ditajrib sok buktikeun. Tong sim kuring jauh-jauh ti Jampang datang ka dieu lamun omongan pohong tong dibayar aya. Golakeun cai sing panas, bacakeun shalawat nariyah, geus beres maca inum eta cai bakal tis. Lamun cai teu tiis keureup cerai. Sok buktikeun Tuhan. Sabaraha kali ajengan macana 4.444. Pak Suri. Naon salah kita aing ngomong ieu? Hah? Aing bener disengsarikeun tuh, itulah orang Citeko. Bener disengsarikeun kok salah. Allahumma karim. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dawamkeun shalawat ka Kangjeng Nabi. Bidawuh kita keterangan adimus salat ala Nabi Muhammadin. Faqabuluha hatman min ghairi taraddudin. A'maluna bainal qabuli wa raddiha ila salat ala Nabi Muhammadin. Pek langgengkeun maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad, ditarimana shalawat pasti moal ditolak teu dimangmangkeun. Rek ria jadi teu boga wudu jadi teu madep kiblat jadi boga junub can alus oge mah shalawat jadi.
akmaluna bainal qabuli waraddiha. Amal urang rek mahdoh rek magoer mahdoh antara diterima jeung ditolak. Bener cek ilmuna mun ngaji Quran teh mah makharijil hurufna bener, tajwidna bener, bari ikhlas kakarek diterima. Tapi lamun riya moal sanajan hate ikhlas macana acak-acakan kuduna dibaca alif ya dibaca ain atau ain jadi alif. Pangloba terjadi akibat ilmu nabi punten di dia bangun ayatnya dina maca surat Al-Quraisy li ila fi Quraisy nah gitu di dia padahal ra bahasa Arab roh kudu nangis Quraisy aya dibaca Quraisy terjadi lagi ngaji Quran gitu mah rupa qariyul Quran bal Quran yal anhu teu saeutik jelema maca Quran lain ngaganyar karah ngalakna akibat teu make ilmu malam yujawidil Qur'ana asimun rek salat rek sedekah rek wiridan lain lamun teu ikhlas lamun teu bener babacaan ilmuna sesuai tuntutan fikih lamun dina ibadah bainal qaburi waraddiha ila salat ala Nabi Muhammadin angin maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Ieu solusi di Allah Subhanahu wa taala. Usaha teu lancar lobakeun shalawat. Hirup tik-tik berak mundur maju lobakeun shalawat. Aya duda hayang boga majikan hese kawin lobakeun shalawat. Aya rana lobakeun shalawat. Ieu solusi di Allah Subhanahu wa taala. Malam semakin kelam dingin semakin mencekam, yuk kita hangatkan dulu dengan selawat. Siap dah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habib sarang-sarang genangan salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habib. Hey Allah no maha rahmat nunkan ilmu manfaat supaya hidup selamat di dunia sampai akhirat. Salatullah
Rasulillah salatullah alaihi yasin habibillah ayana kurang keluarkan dana he Allah nu maha mulia tos lami abdi tenana nyapakan jer jalanan kacan gaduh cocokna salatullah ala taha rasulillah salatullah salamullah alaihi sayyidina habib duda ya duda kurang pakai duda he Allah nu maha pas tiang bengi abdi diri kegaduhan kecolok laos tos lamin tengah gejah Rasulillah salatullah salamullah lanjut bu lanjut bu lain kuka bu pas ya ampun hari awal mah sensitif kalau gitu langsung ngerti sarajeng dulur sadayana hikmah tina maulid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam teh lisyafaat bikin menggapai syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena Gusti Rasul ngandika mana zoma maulidikum tu syafi'an yaumal kiamat sing sawe jelema nu ngagungkeun kana dipedalkeun kaula muludan teh ngaranna mangga pasti pitulung kaula syafaat kaula bakal diturunkeun ka eta jalma dina poe kiamat. Entong-entong manusia dalah sasatoan hewan apapun yang mengagungkan turut tumut mahabbah Rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuktikan bisa nulungan ka eta makhluk. Punten urang ngadongeng heula sakedeuk ai dongeng teh singkatan ngabobodo jelema cengeng tapi ieu mah lain dongeng riwayat ruwiyah hikayat tina kitab nu dicarioskeun ku ulama dina hiji waktu pernah terjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkat-angkatan terjadi di hiji leuweung aya hiji mencek keur nyatuan eta si mencek anyar ngajuru anyar ngalahirkeun anakna kulantarannya ka anak cisusuna kentel lahirna neangan jukut nyatuan dengan niat hayang ayat cisusuan rek ngarapan nu jadi anakna Allah ngersakeun terjadi kana rek nemongkeun ka hamba-hambana yen jelema boh jelema sanajan sato nu iman turut ka Rasul ku Kangjeng Rasul ditulungan eta si sato barang keur nyatuan di tengah leuweung tarojol tukang ngorok katewak dibawa ku nu ngorok ka imahna ngalamun eta si mencek ceuk si mencek ari geus kieu aing kudu kumaha katewak ku nu ngorok pasti dipencit pasti dipaehan sementara aing di leuweung boga anak kakarek dilahirkeun butuh disusuan ngahulang ngaraga meneng eta si mencek hatena ngajerit ka Allah Allah ngersakeun kana rek nemongkeun syafaatna ka baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasul ngalangkung karena Gusti Rasul ku Allah diberi keajaiban diberi mukjizat apal kana sagala bahasa barang mencek keur ngahulang ditaros ku Rasulullah mencek anjeun kunaon aduh hapunten Gusti Rasul abdi keur aya kabingung nah kunaon kitu mencek abdi kaduh putra karek ngalahirkeun di leuweung susuhaneun abdi keur nyatuan katewa ku ngorok ayeuna dibawa ka dieu bawa isuk paketo dipencit tulungan Gusti Rasul abdi tulungan cek Gusti Rasul hayang bae mencek anjeun ku kaula ditulungan dilepaskeun teh kanang ini paraban susuan anak anjeun ngan lamun geus beres kudu balik deui ka dieu kulantarannya ke anak jadi mencek tidak berpikir resiko yang akan terjadi di belakang mangga Gusti Rasul lepaskeun ku Kangjeng Nabi berebet ka leuweung disusuan nu jadi anak nabi ka seubeuh barang geus seubeuh ngahulang eta mencek
aing ari balik ke Kangjeng Rasul diasupkeun deui kana kanang ke dipaehan-paehan keneh lamun teu baik aing cidak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicaralah keimanannya akidah cek itu cek aing iman Rasulullah sanggup nulungan pakai kiamat nu sakitu gedena komo pakai dunia karena kan memang Kangjeng Rasul sasak susumar itu walhabibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hali minal ahwali muktaimi Kangjeng Nabi nu diarep-arep pisan syafaatna tina sagala pakewu anu larap ka umatna kuat keimanan Allah subhanahu wa ta'ala bakal nulungan ka jelema nu iman ka Rasulullah akhirna memasrahkan diri balik ka Rasulullah yakin kana pitulung Allah ngalangkungan syafaat Rasulullah eta si mencek tileuweung init menuju Kangjeng Nabi barang dongkap kadinya Kangjeng Nabi aya keneh cek Kangjeng Nabi kadieu mencek anjeun urip asupkeun deui ka kanang da boga anu moro barang geus beres dikakanangkeun torojol moro nanti jero imah oh geuning aya Gusti Rasul nya cenah mah cek Gusti Rasul ari mencek boga amang mohon Gusti Rasul ieu mencek ku kaula rek dibutuhkeun perlu dibayar perlu dipenta mangga bae Gusti Rasul canak da perkara nu disuhunkeun ku Rasul wajib dibikeun eta mencek ka Kangjeng Nabi ditungtun ku Kangjeng Nabi cek Kangjeng Nabi jeung mencek anjeun ayeuna bebas paraban anak anjeun urus anak anjeun salamet tina dipencit ku tukang marok sabab anjeun turut tumut iman ka kami tah urang teh muludan teh yang ditulungan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia bakal ditulungan di akhirat bakal nah keimanan orang punten para kasepuhan anu can nepi teh iman kana muludan ketika orang usaha bangkrut muludan ketika orang loba penyakit muludan ketika boga anak kurang hade akhlakna ngaji tara sekolah mung pagaweanna ulin di jalan terbawa pergaulan yang bebas kadituna beuki narkoba beuki kawe muludan. Nah maka bisa gitu kembalikan kepada keasalannya nu bager tina nurna Rasul nu bangor tina nurna Rasul duit tina nurna Rasul saanteureun perkara tina nurna Rasul kita kembalikan kepada Rasulullah SAW pentak ke Allah ya Rabb abdi tina nur Kangjeng putra tina nur Kangjeng tatangga tina nur Kangjeng duit sawah tina nur Kangjeng sadulur tiluhur nama tapi kunaon make beda Gusti kawasanyeun hate abdi Gusti kawasanyeun hate anak lo bedegong oh Gusti kawasa ngarobahkeun anak balikeun ka Allah subhanahu wa ta'ala ngalangkungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam survei membuktikan dalam suatu riwayat dulur sadayana ada seorang pemuda tukang tumpak kuda kamana-mana tumpak kuda gagah mahir tapi Allah ngersakeun hiji mangsa eta budak pemuda cilaka kunaon Allah ngersakeun jawabanna narek menunjukkeun keagungan Rasulullah eta budak pemuda ngadadak kudana ku Allah subhanahu wa ta'ala dikersakeun ngamuk tidak bisa dikendalikan akhirnya eta si kuda nu ditumpakan ke pemuda apruk-aprukan sup ka istana raja kabeneran dina halaman istana ya budak raja keur ulin katajong ku suku kuda ka geleng ka leyak ku suku kuda datang aja pusek maut kulantaran anak raja di istana loba pasukan loba penggawa eta budak pemuda ditewak diasupkeun ka penjara laporan ka raja punten baginda raja putra salira perlaya tewas pas apa syariatna kalayak ku budak pemuda nu ayeuna ditahan kumaha cek raja Islam rajana karena hukum yang berlaku apabila menghilangkan nyawa orang maka nyawa bagian anak isukan ku aing di podaran eta budak pemuda cadu pedang aing geus dipesat asup deui kana calangkala mencan nguyuh getih sapepeting eta budak pemuda ngahuleung ngajerit ka Allah subhanahu wa ta'ala ka Rasulullah sabab isukan rek dipaehan manehna boga dosa ngaleyak anak raja ku kudana aing isukan dipaehan harita teh bulan bulan
akhirna manehanna pernah ngaji tah ieu mantak dulu tara ngaji paksakeun ngaji hiji bangsa bakal nulungan eta ilmu ladang pengajian. Pernah aing ngaji sing saja lemah munajat ke Allah ngalangkungan Rasulullah pakai wukiam hamsa kitu gadena sanggup nulungan komodi pakai dunia ukur dipaeh nya manehanana kurang terang ngadenge pengajian dina bulan mulud harita terjadina ya Allah abdi ngajam abdi nadar Gusti salametkeun abdi tina hukum pancung tina hukum paehan abdi bade muludan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harta kekayaan abdi rek dipake muludan terus maca salawat ka Kangjeng Nabi terus teureun hate manteng ka Allah lisan maca salawat berai berang dipanggil eta budak pemuda kuraja cek budak pemanda aing dipaehan teh ahlilah ridho da aing geus munajat ka Allah geus munajat ka Rasulullah begitu si raja anu geus keuneuk malek padang dipesat rek maehan eta budak begitu dihadapkan ngadadak leuleus lumpuh daya tangan pangawasa cek eta raja kunaon diri aing yang hareupan musuh di medan perang bujeng-bujeng hiji ratusan dipapat ku pedang sisa bernyawa tapi kunaon yang harapan budak pemuda nu yakin geus maen anak aing meunang leus ditanya ujang ari ujang mun boga ilmu naon mun boga jimat naon mun boga ajian naon ieu kami cek raja biasana lain kieu nya harapan jelema omong pedang geus dipasat tapi nya harapan anjeun ngadadak leuleus ngadadaknya punten Gusti Raja abdi mah teu rumaos gaduh ajian teu rumaos gaduh jimat teu rumaos gaduh ilmu pangujampe pangamake sugan anjeun boga naon ngan wengi abdi teu kulem munajat ka Allah munajat ka Rasulullah loba maca sholawat kulantaran bulan mulud abdi ngajam abdi nadar mun salamet tina ieu hukuman abdi bade muludan ceuk raja bener pangajaman anjeun bener patekaran anjeun kiwari anjeun bebas jung laksanakeun kahayang anjeun muludan tah ditamahan ku kami hasiat muludan ari sapaat hayang gede yang muludan hayang leutik kumaha datang panitia nagihan yang muludan jatahna 200 cewek teh 50.000 bari pangbegina wah nage tisu mereka penting Allah rabbuna kali tayu dulu sadayana yuk mengpengurang hirup yuk mengpengurang cager yuk mengpengurang salse yuk mengpengurang boga korban keun harta bana jang tatim kana maulidna Rasulillah SAW karena cekangjeng Rasul kudu mangpang mengpeng ulama sering nguningakeun ngalangkung hadis iktanim homsan qabla homsin kudu mangpang anjeun kana 5 perkara memeh datang 5 perkara sababaka qabla hiromika nu ngora mengpeng ngora memeh datang kolot nu cager mengpeng cager memeh datang geuring nu beunghar nu aya mengpeng aya gina ka qabla pakrika nu salse mengpeng salse memeh datang kasibukan terutama hayataka qabla mautika mengpeng hirup memeh datang maut emutkeun Bapak Ibu sok pabaraya emutkeun kahiji mengpeng ora memeh kolot beri kasih kompak mengpeng ora memeh kolot mengpeng cager memeh gering mengpeng beunghar memeh fakir mengpeng salse memeh sibuk mengpeng hirup memeh mengpeng memeh jam 1 cekap sakieu mudah-mudahan aya mangpantang kirang langkung hapunten anu kasuhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.